Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami Sim Kuring Fadli Nugraha di kelas 10 IPS 2. Sim Kuring di dieu bade ngadongengkeun carita kuda Hade Budi. Hiji poe aya maung eker mah geus kolot katambah gering ngalungsar handapeun tangkal kai bari gegerungan. Sato-sato nu kungsi meunang kanyeri ti manehna ngarumpul. Ngariung di hareup maung nuker gegerungan etea, cek munding. Sia make gegerungan rek nyambat ka saha. Moal aya nu nyaahan ku ka sia mah. Sato jahat, munding ngomong kitu bari ngagadil maung nuker gegerungan. Nempok kelakuan munding kitu, sakabeh sato nu harita aya di dinya sareuri akei-akeian. Kabeh sato anu aya di dinya ngaheurikeun maung nuker sakarat. Kajaba sakadang kuda nempo sato-sato sejen galumbira teh manehna mah ukur gogodeg, cek domba. Kunaon sakadang kuda kalah gogodeg kitu, lain teh tah si belang teh ku sampean. Lain baheula si belo ditekuk tembal kuda. Kaula mah lain teu ngewa kana kalakuan maung teh, ngan waktu ieu kaayaana pan keur geuring parah. Manehna teh keur sakarat, sakedeung deui oge paeh. Kuduna mah sato nu keur sakarat teh ulah diheurikeun kitu. Meureun cek batur teh rajen aya kawani ka anu keur sakarat. Sanggeus ngadenge omongan kuda kitu, sakur sato nu aya di dinya jempes sarta pating laleos ka leuweung deui.